Nu mantak engke nya ngahiji ahli makrifat jeung ahli makrifat deui, ahli ikhlas ngahiji jeung ahli ikhlas deui, percis kos calo ngahiji jeung calo deui. Kajian kukumaha ge teu betaheun calo lamun teu ngahiji jeung calo. Teu betaheun jasa tukang korupsi ngahiji jeung lain tukang korupsi. Tukang maling pasti ngahiji jeung pamalingan deui. Kajian kukumaha ge kitu bae. Jadi sapagodosna nyana teh ngahiji. Ahli marifat ngahiji jeung ahli marifat deui. Henteu kudu babarengan ahli marifat mah sanajan jauh, nu hiji di Masyrik, nu hiji di Maghrib, nu hiji di Malaysia, nu hiji di Indonesia. Ngahiji. Kok bisa ngahiji sih? Atuh hese eta mah aja urusanna ruhani, bisa ngahiji kapanggih di hiji tempat. Bisa ngahiji iring-iringan, bisa ngobrol nyana. Sebab wali mah bisa ngobrol jeung sohibul makbaro. Bisa kapanggih ngobrol biasa sebab ahli Allah mah pan wali teu maot. Anak teu maot bisa dipanggihan. Bisa dipanggihan teu maot kapan? Ulah boga sangka aranjeun kabeh jelema anu maot bisa bilillah amwat. Bal ahyaun yurzaquna, hirup dirizkian biasa. Berarti kan teu maot, anak teu maot bisa dipanggihan.